Alhamdulillah tos katawis ari pamunteuna mah ieu teh wajah-wajah bade lebaran. Tapi yang paling pokok itu Bu harus mengingatkan bahwa 10 hari terakhir itu kata Rasul itu gogodana luar biasa. Pangkuatna gogoda bulan Ramadan mas 10 hari terakhir. Jadi Rasulullah itu sudah mengingatkan ratusan ribu tahun yang lalu. Kenapa? Karena kalau kita tidak disiapkan strateginya, ini banyak yang jebol di antara 10 hari terakhir. Kusim kuring ditinggalnya seueur keneh parkir mobil jeung motor di kafe jeung di mall daripada di masjid. Itu menunjukkan apa? Itu menunjukkan gejala bahwa ternyata manusia itu emang menyenangi hal-hal yang seperti itu. Urang we pangaosan 30 nya di masjid mah 25 tanpa piknik ka Pangandaran 8 bus. Nya berarti eta teh kan berarti araya eta teh. Tapi nah teu tiasa. Kenapa? Karena emang itu dorongannya luar biasa. Makanya ada sebuah negara yang sampai saat ini tidak pernah 6 tahun belakang ini tidak pernah turun dia. Negara paling bahagia sedunia yaitu Finlandia. Finlandia ini negara paling bahagia sedunia. Selama 6 tahun ini nggak pernah turun dia. Naon margina Bu? Margi ayat tilunya ya. Eta teh hadis Nabi ngan diamalkeun ku batur. Ari hadis nama nu urang ngan diamalkeun ku batur. Yang pertama apa? Orang Finlandia itu padahal puasanya dalam satu hari 21 jam, 50 menit. Jadi di ditu mah siang teh langkung panjang tibatan wengi. Wengi nama mung 3 jam dugikeun ka 2 jam setengah wengi nama. Rata-rata di sana itu rata-rata puasa 21 jam itu. Dalam satu hari itu. Tapi ternyata mereka negaranya paling bahagia. Kenapa? Karena menerapkan 3. 1. Tidak boleh mengambil hak milik orang lain. Di ditu mah teu kenging. Jadi lamun gular-goler aya benda naon wae di jalan teu kenging dicanak. Lamun dicanak eta teh teu dipenjara ngan kadang ngagentosan 3 kali lipat. Jadi upami ibu ya kakantun HP di mana we? Moal ica salami 2 mingon ge di ararantep we kieu. Kenapa? Karena di sana kalau diambil oleh orang itu harus mengembalikan. Itu mengembalikan dan kalaupun dia itu diambil oleh kita harus dikembalikan dalam jangka waktu 24 jam. Lamun henteu kadang ngagentosan 3 kali lipat. Matak di ditu mah teh sieun kaicalan. Murang kali teh lamun jajab sakola saarageun kieu teh nyalira we ararangkat teu dijajarapkeun naon sababna datar aya nu nyulik budakna. Sabab lamun diculik eta teh kudu digantian budakna 3 kitu. Mohon pan kedah ngagentosan undang-undangna kitu kalau Anda ngambil barang di sana harus mengganti 3 kali lipat dengan barang yang sama. Tah ieu contoh ieu dicanak ieu punya ieu ku ibu atau ku jalmi teh dicanak tah ieu teh lamun dicanak kapenak kudu ngagentosan 3 model kieu deui tidak boleh tidak matak bojo di ditu macaroge tarala leungit mun da bingung lamun mun aya saroge nya da nu nyanak teh kudu digantian 3 tiluna teh kudu sarua kitu beungeutna teh keng Robi. Karena apa? Karena emang undang-undangnya seperti itu dan di sana itu sudah diajarkan begitu caranya. Makanya Rasul mengajarkan apa? Istamti ma huwalaka. Bu ngarahirup bagja mah urang teu kenging hayang milik batur pindah ka urang geura sok. Lamun pindah atau milik batur hoyong pindah ka urang teh nu sok capek teh. Jalmi nu rarudet teh eta. Lamun batur meuli ieu manehna hayang sarua. Lamun batur hoyong gaduh ieu manehna hoyong sarua teh sok kitu nu capek teh. Tah panyawa teh seseueurna teh tinu eta. Di mana orang ataupun milik orang lain ingin pindah kepada diri kita. Teu kengeng eta teh. Naon capek. Tosen urang mah urang we nya naon ngarah bahagia di ditu mah teu kenging. Kenapa? Karena emang terapkannya begitu. Kana batur meuli TV anyar, kana urang mah teu naon. Nu penting mah naon sarua we da jerona mah sarua. Mun lalajo sinetron sarua di ditu ceurik di dieu ceurik. Beda harga mobil harga TV hungkul nu beda teh. Da di jerona mah sami. Cobi bun ibu resep pengbalnya ya. Mun Persib di ditu menang di ditu TV nu urang menang mah. Menang sarua, manya di ditu eleh di urang menang. Pedah mahal tipina tidak bisa. Kenapa? Karena begitu caranya. Jadi sakali deui lamun hirup hoyong bagja teu kenging milik batur hayang pindah ka urang. Nu urang mah nu urang we. Nu kadua apa? Di sana menerapkan teori tidak boleh ada orang yang kaya kelihatan seperti dia jomplang. Teu kenging. Jadi teu kenging jalmi teh katingali lamun loba emas dipake kabehanana teu kenging.
dah hayang katingali beunghar, makanya kamari simkuring anu naroskeun nuju pangaosan. Pak Ustad, abdi teh cenah bade lebaran namut emas di jakatan tong. Teh teh hese ngajawabna teh. Ari di jakatan anu batur eta teh nya dan nginjem. Ari teh di jakatan dipake ku urang. Matak jawabanna kumaha? Lamun teu boga tong nginjem sakitu we. Ngarah teu mikiran eta di jakatan, tapi orang ini ingin kelihatan seperti bahagia tapi ternyata dalamnya tidak. Dalamnya tidak. Kenapa? Karena itu. Jadi tidak boleh Bu. Malahan ayeuna puntennya seueur nu ditarewakan tinggal naon sok mamer-mamer kakayaan di hapayeun jalmi anu sagala teu boga. Urang gaduh rai, gaduh raka, tinggal urang ku Allah dipasihan milik ageng. Taros bisi anjeunna teu tiasa nyangu. Taros anjeunna bisi tala pernah punya kaditu ka dieu, ulah nepikeun ka gegeleuyeungan kaditu ka dieu, ari-adi sorangan can pernah ka kebon binatang acan. Kenapa? Bisi sabab naon punten Bu. Jeung batur mah terkadang tidak banyak masalah, tapi jeung dulur sorangan mah sok kadang muncul dendam. Banyak pembunuhan terjadi bukan oleh orang lain, ku lainna jeung rakana. Sabab naon? Jomplang teuing katingalina. Tinggal Bu, buktosna naon? Kobil ngabunuh saha? Habil raina, Kobil lanceukna. Naon margina eta tidinya. Terus ayeuna Nabi Yusuf dilebetkeun ka sumur kusaha kurai raina. Naon margina? Jeung adi lanceuk mah lamun katingali nyeri hate teh leuwih galak tibatan batur. Sabab naon sadara. Mata ku ibu taros bisi urangnya seueur beas taros adi bisi adi mah teu bisa nyangu-nyangu acan. Ulah haben we urang teh unggal di restoran di postingnya dina FB baca ku sarea. Aduh sekarang lagi makan di rumah makan ieu kayak bisi katingali ku adi manutara pisan ka ditu. Matak ibu lain teu meunang ngan mun bisa kudu rata dan Nabi ge ngajarkeun kumaha unduru ilaman huwa asfala minkum wala tanduru ilaman huwa fawqakum fahuwa ajdaru ala tajdaru nikmatallahi alaikum. Ta eta jadi ku Nabi di kitu. Nu katilu naon? Di ditu mah lamun sasasih tilu mingon piknik, samingon didamel. Jadi lamun aya penduduk rakyat teu acan piknik ditawisan ku pamarentah dibiayaan Bu ditu. Bu cacan piknik ya mohon cenah dibiayaan pi orang angkat diurangi pan pi orang pariknik gitu ku eta tahunan ku pejabat teh nya sok piknik ngarah bahagia tapi teh dibiayaan anggar we rudet ka urangna naon sababna kudu mikir urang mereka dituna nya kenapa karena ternyata mereka menikmati sesuatu tapi ibu urang mah alhamdulillah naon margina urang mah piknikna bari ngaji. Nah, jadi urang ka dieu dongkap ka dieu urang mah bari piknik mudah-mudahan we lah ku Allah dipasihan langkung barokah dina hirup urang. Tah ayeuna mah urang ngabahas sakedik we ti Ustad mah. Iraha doa supados dijabah dina bulan Ramadan. Nya ye. Da sering Ustad mah nerangkeun nya, ustad sering nerangkeun. Bu, kade bulan Ramadan mah kudu seueur ngadoa, tapi yang paling pokok adalah apa? Ada dua aspek. Ada dua faktor dulu yang harus diperhatikan oleh kita. Yang pertama adalah lamun urang doa hayang diijabah ku Allah, hoyong dikabul ku Allah, kudu bersih heula tilu tempat. Anu aya dina salira urang. Tinggal ibu sumping ka hiji jalmi ngetrok bumi assalamualaikum waalaikumsalam dibuka pantona piwarang calik tapi cantang tuh ibu lamun gaduh kaperyogian urang dipasihan leres naon margina margi nu kitu teh diijabah tapi can dikabul sok sakali deui Allah mah ngaijabah doa tapi teu satiap doa dikabul eta masalahna kartos teu diijabah jeung dikabul lan hari diijabah mah sadayana ge diijabah ngan upami bade dikabul eta mah rahasia Allah sadayana ge diijabah daya jaminan dina Quran ud'uni astajib lakum lamun anjeun ngadoa pasti diijabah moal anu teh diijabah ngan masalahna tos diijabah dikabul teu kahoyong urang pada nu tadi teh sadayana ge lamun ngetrok panto assalamualaikum dibuka pantona mah piwarang calik ngan di mana urang aya kaperyogian can tantu dipasihan kudu gaduh bumi calik we ibu teh payuneun simkuringnya dong ibu teh sumping ka simkuring ngahajat ti dieu ka Bandung usad hayang menakan usad ucu cenah pernah we di ditu teh assalamualaikum waalaikumsalam dibuka pantona ku simkuring di piwarang calik terus ibu teh ngadugikeun Pak Ustad manawi abdi gaduh atuh bade nambut artos sabaraha 5 juta tah eta teh bade dipasihan jeung henteu teh kumaha simkuring cek simkuring teh bu bojong-bojong ibu abdi ge sarua rek neangan duit kira-kira kengeng moal
nya uih deui nu kitu teh diijabahan teh dikabul. Tapi aya deui hiji waktu mah ibu teh nyuhunkeun sami namut tapi jol golosor. Namut sabaraha ibu? 5 juta we Pak Ustad. Sok kios da abdi keur loba duit ieu teh malahan mah hese dikamanakeun ieu teh duit teh. Tah dibere 10 juta. Men leres aya nu kitu. Aya nu dipasikeun sesuai kahoyong urang, aya nu dipasikeun ternyata bukan kahoyong urang malah leuwih tinu urang jugeun. Kenapa? Karena manusia itu kalau berdoa begitu. Sok hartosela teh dugi kadinya. Awas bu ya ngaos soyah kieu teh ye ulah ieu teh ye nya soalna ieu pabeulit ye. Laras ningali usad ge kan siga cendol. Wayah kieu teh ibu wayahna ieu keur lapar ieu kudu kieu nya kumaha? Kenapa? Karena yang harus dipahami oleh kita dulu dijawab tapi belum tentu dikabul. Tah urang diajar kumaha ulah dijawab hungkul ngadoa teh jeung dikabulna tuh ku Allah lebar ungah dinten ieu teh ngadaroa teh tapi naha loba nu teu dikarobul ku Allah. Kenapa? Karena mungkin kita ada kesalahan, ada sesuatu yang belum nyambung dengan doa kita. Kusim kuring we dicontohan kieu nya. Ibu we lamun ngadoa kieu Allahumma rzuqni tapi anu dina pikiran Allahumma rzuqni naon? Hayang imah kan teu nyambung teh. Sumuhun lamun ibu hayang imah ngadoana Allahumma rzuqni da Allahumma rzuqni malain imahna tapi naon ngeusian imahna ta eta nu beda teh matak teu nyambung ongko Allahumma rzuqni tapi anu diincer imah. Ibu mah tinggal we ngadoana ya Allah mudah-mudahan abdi cing gede milik hayang masyar imah nu eta tak kitu ngadoana. Jadi jelas ieu mah Allahumma rzuqni tapi anu diincerna eta. Sanes kitu Allahumma rzuqni mah lain imahna tapi nempatan imahna eta rizki namina lain mobilna tapi numpak tuh gitu ya Allah abdi pasihan rizki cing gampang tah tapi dina pikiran ibu hayang mobil matak moal dibikeun naon sababna da eta tuh ari dina pikiran hayang mobil ari nu ngadoana Allahumma rzuqni da Allahumma rzuqni mah sanes mobilna numpak mobilna matak ngadoa eta teh haben we numpak mobil angkot. Sabab naon? Da kudu jelas, da ngadoa mah kedah jelas. Ya, makanya di sini walaupun sebetulnya ada doa-doa yang dikabul oleh Allah tanpa sepengetahuan kita, bagaimana cara mengkabulnya? Mata kudu dibersihkeun heula tilu tempat. Ngarah doa urang dijawab plus dikabul ku Allah. Hiji cing bersih patuanganana, hiji ieu. Tah, kade ieu. Saur Rasulullah naon? Ma malau adamiyin wi'an syarron min batnihi. Tidak ada ataupun apa di antara lokasi dalam tubuh manusia organ yang paling rusak atau yang paling jelek itu kecuali apa? Iya patuangan. Sok ibunya punten. Ibu didiagnosa jantung, paru-paru, limpa, limpar, moal pati kotor. Lamun ibu marios jerona patuangan kotor bu. Kotor. Tinggal upami meser hayamnya. Mau upami meser daging hayam. Kan upami meser daging hayam mah atina tinggal ngabersihkeun, jantungna tinggal ngabersihkeun, tapi meser usus tinggal. Ususna dikumaha heula? Dibesret heula. Cek ibu teh, keun bae tong dibesret da ngeunah jerona ge moal. Kenapa? Karena di dalamnya itu apa? Paling kotor itu. Kenapa? Karena di sini disimpan sesuatu. Makanya bapak-bapak atau ibu-ibu nanti kalau buka jeung sahur kade kedah hati-hati, kedah naon, kedah anu halal jeung toyib sabab mengaruhan kana doa. Sanes ukur raosna hungkul tinggali bisi teu toyib bisi teu naon bisi teu atau halal tapi teu toyib komo jeung haram mah teu kengeng naon sababna engke bilih ngaruksa kana doa hanas mah urang ngadoa unggal poe Ramadan tapi ternyata ditolak oleh Allah. Kenapa? Karena ada barang yang masuk tidak bersih ke tubuh kita. Jadi di dia kedah dibersihan mata mun bade buka teh bismillah heula nya bisi janten syubhat laras bisi janten syubhat. Bade buka teh lain ngong adan teh Allahu akbar ala siap nguat teh kitu poho ngadoa heula atuh ya Allah bismillah mudah-mudahan tuangan ieu cing barokah ngau abdi lah di dieu eta teh engke teh doa teh bakal diijabah ku Allah plus dikabul naon margina tuangeunana halal tapi teu toyib biasa jadi syubhat kartos teu malih mah ayeuna mah aya kieu nya tuangan ayeuna mah teh namina ge bu tos kumaha tos papulit nami tuangan ayeuna mah kapungkur mah goreng sampe goreng hui kulup jago ngaranna ge ararenak ayeuna mah seblak setan coba muhun tahu jurig mih genderuwo mih kuntilanak eta teh ngaran teh nu karitu atuh da ayeuna mah naon margina ta eta teh punten eta teh tiasa anu tadina halal jadi teu toyib. Pan sahur Rasulullah tidak boleh Anda menamai makanan yang akan Anda makan dengan nama yang jelek, tidak boleh.
teu kenging saur nabi ge cobian dirinya dagang mih barokah teu pararayu nya nami mih barokah mah teu payu geura tapi sebelah setan payu geura nya terus mih juri payu Bu jadi jangan minta enak teh kitu kade Bu ieu teh Bu kade pangaruh kenapa barang yang halal kalau nama yang tidak thayyib itu bisa mempengaruhi patuangan urang mata eta teh ngabentuk karakter eta teh ngabentuk karakter eta teh tuangan mah ngabentuk karakter kenapa karena apa yang dikonsumsi oleh kita itu ternyata akan membentuk bagaimana perilaku manusia dari barang yang dimakan oleh kita makanya bukan sekedar wareg bukan sekedar gaya tapi tinggal ieu halal thayyib teu lamun henteu eta engke jadi masalah ras kitunya tah hiji eta jadi di mana bersihkeun naon tah di dieu dibersihkeun heula matak ninggal ku ibu kan mending keneh kerupuk banjur we jeung bala-bala tapi ka urangna ge naon raos kamari aya naon aya ahli kesehatan nyebatkeun kieu ibu lamun hoyong sehat bulan Ramadan cenah hiji masakna teu kengeng ngangge uyah teu kengeng ngaya pecin teu kengeng ngangge penyedap teu kengeng ngangge gula bodas ari ibu rek ngangge naon atuh mah rek ngangge semen moal raos atuh kitu mah da saur Allah ge lain teu kengeng eta na teu kengeng langkung teuing sakitu we lamun langkung teuing emang jadi penyakit ari henteu mah teu nanaon sae we sok ibu hoyong kitu nuang bala-bala teu dina naonan nya teu kengeng digoreng mah rek dikulub ya da moal raos atuh daun margina da kedah ka dieu jadi bukan makanannya yang tidak atau yang diahnya tapi bagaimana kita memakan barang-barang yang itu mata cing hati-hati murang kali ge tinggal lamun nalika anjeunna buka jeung saur tinggal bisi aya tuangan anu halal teh thayyib mangaruhan di mana urang ngadoakeun budak bisa teu diijab doana dua naik ka luhur Bu ka dieu tah ieu bersihnya tos ieu bersih dua naik ka dieu ibu ieu ge kudu bersih bersih naon kudu bersih hate ngadoa mah kudu bersih hate tong goreng hate ngadoa mah punten ngomongkeun batur sasih Ramadan kenging teu lan kengeng nah bae jeung teu kengeng ibu atuh para rakyat sabulan teu ngomongkeun batur lalawora sok da ibu cobian ibu urang ngomongkeun batur engkesna ulah ayeuna nuju Ramadan nuju saum engke we Syawal insyaallah mah nya dinjing direncanakeun Syawal capek ibu ngantosan Syawal ngomongkeun batur mah teu nanaon nu teu meunang mah goreng hate nuju ngagoreng nuju ngomongkeun baturna dan nu pokona mah sanes ngomongkeun baturna tapi goreng hatena sakit mah enggak teu nanaon ibu berat atuh ibu sabulan sok geura nya tos pararitis tina tos 20 dinten geura abdi cenah teh acan ngomongkeun we batur atuh nah ibu ngari riweuh atuh nya asa ripuh puasa teh model kamari dina TV aya nu nyobatkeun kieu teh kenging istri di naon di sisiran sabab lamun rambutna ragrag eta teh ngurangan kana pesah jeung teu na salat eta puasa atuh ibu tinggal di sabulan teh nyisiran kabayang jemet atuh hari ibu malaman takbiran kumaha berhaban we meureunnya ngisiran jangan begitu jangan kaku dalam beragama itu mudah awas Bu jadi yang tidak boleh itu apa jadi yang tidak boleh itu bukan ngomongin orang lainnya anu penting ulah naon yattabiul hasad wal godob hiji ngomongkeun batur ulah aya unsur ngewa dua aya ulah aya unsur hasud sakitu we ari ngomongkeun batur mah teu naon ya asa rada raos nah pan ceuk usad-usad teu meunang saur saha teu kenge cim kuring mah malahan masok we lamun aya piomongeunana hiji eta ibu rek ngomongkeun batur asal aya piomongeunana hanas ibu geus ngariung urang rek ngomongkeun batur aya teh piomongan teu aya rek naon sok geura nu kadua mun bade ngomongkeun batur kudu aya batur awas Bu lamun ngomongkeun batur kudu aya batur lamun ibu ngomongkeun batur sorangan kade bahaya ibu nuju naon ieu nuju ngomongkeun batur nah nyalira mun nasieun dosa nya moal dosa ada sorangan nya maliman lamun ibu nyarioskeun batur sorangan berarti naon tuh geuningan matak nu gelo moal dicatet amalna teh naon sababna da nyarios nyalira nu katilu ulah ngomongkeun batur kanu torek mun urang teh hanas ngomongkeun batur kanu torek begitu ditaros teh kartos teh naon sangat biar nyarios naon pan teu nyambung makanya yang tidak boleh itu apa bukan ngomongin saya ditanya Ustaz bagaimana menjelekan bukan menjelekan menerangkan jeleknya orang lain berbeda
Bedakan menjelekkan orang lain dengan menerangkan jelek orang lain. Beda. Anu dosa mah menjelekkan orang lain. Kalau menerangkan jelek orang lain tidak apa-apa. So, kartos tuh. Ada lumayan ya sana, ada alhamdulillah ya. Paling abdi 20 dinten ya, 10 dinten deh ngomongkan deh ya. Lumayan ya, nya mudah sih mungkin ngarang jadi beban sok bu urang bentenkeun nya ngarangke mulih tidak terus salah paham nya, tong salah paham. Tinggal bu, upami ibu. Dulu ada orang yang laporan ke Nabi. Dia menceritakan suaminya. Yaitu apa? Kata dia, ya Rasulullah, saya berumah tangga sudah beberapa tahun. Tapi saya tidak mencintai suami saya. Tapi saya dipaksa menikah oleh ataupun adalah orang tua saya. Dukikeun ka ayeuna teu bogoh-bogoh kene abdi teh cenah. Kumaha saur Rasulullah abdi teh pan eta ngomongkeun salakina ka Nabi. Cek Nabi, rumah tangga moal bener lamun anjeun geus leungit atau geus leungit karesep jeung anjeun aya ngewa ka salaki. Cek Nabi, toliku talak ku anjeun. Tuh. Kenapa? Nyarioskeun carogena tapi hoyong aya solusi. Kengeng mangga nu kitu mah eta ngawonkeun nu kitu. Tapi bukan menjelekan tetapi nerangkan jeleknya orang yang dia maksud supaya mencari solusi. Sumping deui jami Ummu Sofyan namina. Punten Bu, Ummu Sofyan. Ummu Sofyan teh saha? Bojona Abu Sofyan. Laporan ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, caroge abdi pedit." Malahan menyebutkan lain bahil, syahih. Kalau bahil mah pedit kabatur, syahih mah pedit ke dirina sorangan jeung keur kabatur. Abdi teh senatara dibere risiko ya Rasulullah cenah. Dinten teh abdi teh repot cenah kumaha cenah kenging teh abdi nyanak artos caroge abdi bari caroge abdi Abu Sofyan teu apaleun. Eta laporan tinggali nerangkeun salakina nu pedit. Cek Nabi kumaha? Sa Rasulullah kudaha biga atau bi apa bi qadri hakia, ambil oleh kamu seukuran dengan kamu menerima resiko berapa. Eta tingali cing lamun nyakot teu babeja naon namina eta ku Nabi dipiwarang sabab naon, sabab anjeunna tara dipasihan resiko nang lamun babeja heula moal dibikeun. Cek Nabi sorry isina kumaha kayaknya abdi cenah susulumputan. Cek Nabi cokot we asal saukuran resiko sabaraha sakitu. Kartos ayeuna mah. Ada aya, nah ada ngeunah deui ya. Puhun ada urang ada kudu kitu. Sok contohnya ya, ibu satata nikah jeung saroge kapungkur aya perjanjian. Saya akan nikahi kamu dan insya Allah aku akan kasih resiko kamu 1 hari 2 juta. 2 juta cik salaki teh. Keun bae keun we da keur ngalamun. Ngalamun macing badak sakalian punya ulah saleutik da teu aya duanana ge. Ternyata ibu dalam rumah tangga tidak dikeluarkan, suami tidak memberikan. Bagaimana saya akan mengambil resiko saya ya Rasulullah katanya, ambil saja tanpa sepengetahuan. Eta ge lamun aya cokoteun, lamun tos digaladah dayana naon ibu barek anak naon. Artinya ini ini apa? Menjelaskan, menerangkan jeleknya suami. Hiji deui. Ummu Darda teh carogean bojona Abu Darda. Awas Bu, Abu Darda mah sahabat hebat, ahli ibadah, nyenen kemis, saum Daud, teras tahajud unggal wengi. Ngan kitu we anjeunna mah tara nyabak bojo-bojona acan. Sumun bojona cara dicabak-cabak acan. Dugikeun kalaporan ka Salman teh wargina Abu Darda. Ya Salman katanya, saudaramu berumah tangga dengan saya tapi saya tidak pernah disentuh. Saya kalut dengan dia. Kenapa? Ahli ibadah. Tapi abdi can pantos dicabak-cabak acan. Tuh tinggal Bu. Eta kan nerangkeun kumaha Abu Darda sahabat nu diterangkeunna ge. Bagi saya bagaimana katanya? Abdi teh teh rumah tangga teh asa dingin. Nah tuh datara dicabak-cabak acan. Tuh nang abdi mah ahli ibadah we cenah tingali. Tuh jalmi Kasim kuring ge aya nu konsultasi. Ustaz, gaji suami abdi 58 juta sabulan. Lebet sadayana kana rekening abdi. Ngan abdi teu bahagia. Tara diusap-usap acan ku salaki. Tuh tinggal. Gaji badak teu diusap teu bahagia tinggal. Aya deui urang soreang. Ustaz alhamdulillah abdi mah haben we diusapan ngan tara boga duit. Ya. Jadi ieu mah anu ieu mah ieu mah duitna loba nah tara diusap. Nu ieu mah diusapan we nah tara boga duit. Cing mending nu mana? Semua dah kudu jelas urang ge.
Kenapa Bu? Karena ini sampai begitu. Apa yang terjadi? Akhirnya didatangi oleh Salman. Begitu dia wawancari oleh Salman, dia dinasihati oleh Salman. Akhirnya Abu Darda setelah itu mau berhubungan dengan istrinya. Tah eta, ieu teh ngajelaskeun, ieu teh awon, nang dijelaskeun teh nanaon urang ge nu kitu mah. Sok kartos ayeuna. Bu, aya jalmi, Ibu, itu si nasi neng itu rek namut artos ka abdi, ku urang teh di bejaan. Cek urang teh kieu, Neng, entong cenah ka ibu ge tara mayar budak nu eta mah di bejaan ku urang ngawartosan ieu nyalametkeun ngarateus siga nu ieu. Kenapa? Karena kita menerangkan kejelekan dia untuk menjadi cari solusi. Itu tidak ada masalah. Nemet tilu tinggal contoh nemet tilu hadis ieu teh Bu, contohna ya nerangkeun carogena aya hiji deui anu nerangkeun bojona, anjeunna teh gaduh bojo nang bojona teh cerewet. Wah, eta mah pokona mah cerewet dugikeun ka abdi teh kawalahannya. Sumping ka Umar bin Khattab, udang sumping ka Umar da Umar mah bojona opat cenah. Akhirnya sumping ka Umar Bu di depan rumah Umar ternyata apa? Ternyata istri Umar dia lebih cerewet kedengarannya. Jadi Umar teh nu calik we, bojona teh da sing dengan leuwih gandeng kene istri Umar teh. Nya, padahal teh abdi teh bade curhat pun bojo teh cenah cerewet kumaha mayunanana. Ari pek bojo Umar leuwih cerewet tibatan bojo abdi nya teh. Jeung Umar teh na calik we teh naon teh nyarios naon. Anjeunna teh ngaleos udah teh percaya. Nalika ngaleos dicalukan ku Umar. Ka dieu cenah, nabeut ngaleos deui cenah aya peryogi naon. Sumping, ya Umar, tadinya saya mau curhat kepadamu tentang istri saya yang cerewet, tapi saya dengar istrimu lebih cerewet dan engkau diam. Kenapa sebenarnya begitu? Umar mengatakan, kamu harus tahu. Kenapa saya diam tidak menjawab? Karena untuk menjawab istri yang cerewet adalah diam. Semua non sababna sabab istri anu ayeuna seueur nyarios teh eta teh hiji capek fisik, dua capek emutan. Makanya saya tidak ganggu dia, biarkan aja nanti keluar emosinya. Engke lamun ku urang ditambahan ditebadon dilawan, engke teh jadi tilu masalahna teh. Hiji masalah fisikna capek, dua masalah emutanana, tilu masalah kudu yang harapan salakina. Mata bojo mah lamun wek caroge nu saya mah cali. Kieu we eta teh kayak geda seep sorangan. Mohon mah da ibu dalnon da nyarios da seep atuh engke ge sok ayeuna 2 sabarajameun ibu nya wek sok da moal ieu da moal kiat lamun ti jam 7 jam 8 gitu seep. Akhirna kumaha nya calik tah eta ieu nerangkeun ieu ge tapi tidak ada unsur apa. Ini bukan gibah. Gibah itu ada unsur apa? 1 ngewa, 2 aya hasud. Lamun teu aya unsur ieu mah moalna naon? Kartos. Ibu nerangkeun goreng eta teh nerangkeun goreng eta aya ngewa teh. Kajalmi nu eta. Aya hasud teu? Lamun teu aya teh naon? Dan nu teu kenging mah naon goreng hatena tah eta nu manganu nyababkeun doa teh dijabah teh tah sok dibarengan ku goreng hate. Si Resti kamari jeung salakina si Reki pase apanya ADR teh pan dilaporkeun ku pamajikanna teh ku si Resti terus geus dilaporkeun teh dicabut deui cek urang teh eta seuneu ni beloho seuning dicabut deui pada antepesna tuman cenah di penjara urang nu riweuhna itu mah keur jalan-jalan. Pan si Resti nama jeung si Reki nama keur jalan-jalan ka Bali ka Singapura. Urang di dieu urang nagor bandun pas di dieu. Walau hosna eta masna. Tah eta. Jadi nu teu kenging mah sanes ngomongkeunana nu teu kenging mah ibu bapak nalika nerangkeun gorengna ieu jalmi aya unsur ngewa teu jeung hasud. Teu aya mah. Allah ge nerangkeun tabat yada Abi Lahab watab ma agna anhu maluhu wa makasab. Saya selana ronda talahab wa mraatuhu hammalatal atab. Abu Lahab jeung bojona ku Allah dikerelepkeun di neraka. Eta ku Allah diterangkeun ngan jadi ibrah kanggo urang ulah siga itu. Kerca deui. Nang ibu teu kenging nerangkeun salian ka jalmi nu peryogi informasi jalmi eta. Lamun diterangkeun ka sasaha tah tidinya aya unsur ngewa ngaran. Ibu terang tuh isi ibu itu kumaha kitu hasna ibu padahal ibu itu teh aya urusan enggak jadi tungtung mah apal we jadi terangkeun ku urang tong dibeja-beja ka sahanya ibu hungkul sorangan ari pe KSR we apal ayeuna teh atuh nu kitu mah beda deui sok ustad tanggal walernya anu teu kengeng dina Quran mah di mana ngomongkeun goreng batur lamun aya unsur hasud jeung ngewa sakitu teu aya mangga. Kartos aya tuh rada ayeuna ringan. Alhamdulillah ya 10 dinten deui.
Udah langsung ti dia teh ngariung. Ayo atuh urang ngomongkeun deui batu. Urang nyarioskeun deui cenah. Mangpeung ieu naon, mangpeung ayeuna aya 10 dinten deui. Dan nu penting mah jadi ibroh kanggo eta jadi nasihat kanggo diri urang. Jadi nasihat. Sabriji tah? 2 bersih hatenya di dieu ku ibu sok. Jadi ieu tos bersih, ieu bersih, 3 ieu trek ka dieu kudu bersih pikiran. Tiis pikiran, tenang hate, bersih patuangan. Tong suudon jalmi mah ngarah doana diijabah ku Allah. Engke upami ieu bersih, hate tenang, terus pikiranana jernih eta teh tibra bobo. Bobo tiba geus sok. Matak anu sesah bobo tinggal aya masalah di nu 3 eta geus sok. Kunaon cenah Ustaz abdi mah teu tiasa bobo ieu teh cenah nyileuk we eta ibu aya emutan teu? Teu aya teh emutan naon. Bohong geus sok. Pasti lamun teu di dieu masalah, di dieu masalahna. Lamun teu di dieu masalah, di dieu masalahna sakitu we Bu. Matak anu tinggal anu tara aya masalah tiluanana mah eta teh sok susah. Batur mah hese sare, kaduy mah sok hese hudak. Naon sababna? Da tenang, tinggal murang kalih orok lamun tos bobo tinggal ibu tinggalnya naon margina orok mah lamun tos bobo tibra luar biasa naon margina da orok mah ieuna bersih hatena teu goreng pikiranana naon anu ngaganggu matak begitu bobo tibra orok mah naon tiluanana bersih mata kaperyogian orok mah diijabah ku Allah dikabul sabab naon bersih tiluanana kartos ayeuna mah kedah ieu tah bersih. Engke mun ti luhur bersih ka handap, engke biceun lancar. Ka luhur mah bobo tibra, ka handap mah biceun lancar, engke di tengah raos neda. Tah eta disebut sehat mah ngan 3. 1 miceun lancar, 2 bobo tibra, 3 tuang raos lamun nu 3 ieu aya tah ieu disebut beunghar engke kadituna nikmat ibadah keur naon loba sagala tapi teu tiasa bobo da jangar ka dieu atuh kanggo naon ibu lega imah lega naon lega serang tapi ibu teu tiasa miceun kade kabebeng teu tiasa miceun mah doma wae lamun ayeuna terus nyatu terus teu kaluar eta teh kabebeng sami jalmi ge kudu dikaluarkeun cobi aja ku Allah teh cobi ibu sadinten tuang 3 kali kabayang lamun teu dikaluarkeun kumaha wah kabayang engke si jalmi segera diangkot kaluarkeun ku Allah teh ngarah naon tah eta tos sakitu tong milarian dina naon nya ke caro bari ngobrol jeung caro ge Pak katos tong capek teuing usaha teh tah tingali bisi sesah miceun Pak tong capek teuing usaha teh bisi sesah bobo Pak bisi teu nikmat tinggal Bu tuangeun ngajeng-jeng di dieu sadayana tapi bade dituang teu raos kamari ku Covid sadayana ruksak restoran laliren naon prage dicabut rasana jadi teu raos sakitu we liren restoran di mana-mana nya ayeuna teh beres Covidna maruka dewe restoran. Kenapa? Karena yang pokok ini kernaon loba dahareun ari sagala teu raos. Nang abdi mah ustad alhamdulillah sagala ngeunah ngan eueuh dahareunana. Jadi nyambung jalmi mah da aya wae da kitu. Tah janten sakali deui upami hoyong diijabah jeung dikabul doa bersihkeun tilu nu ieu. Nu ieu ulah suudonan, nu ieu kudu ulah aya ngewa jeung hasud, nu ieu wayana ulah aya anu syubhat anu lebat kana patuangan. Engke dina sasi Ramadan ku Allah dipasihan 3 waktos ngarah urang dikabul doana. 1 wabil asharil mustagfirin. Nalika sahur ngadoa naon wae diijabah. Jadi lamun sahur teh sanes ngagugakeun bobo hungkul bari ngadoa. Matak ibu lamun ngagugahkeun murang kali bager soleh pinter lain dicarekan sabab naon nuju sahur mah doa teh diijabah ku Allah engke dikabul naon margina margi Allah nuju lungsur ila sama idunya matak dina Qur'an aya wabil asharil mustagfirin jalmi nuju sahur mah teu aya doa nu ditolak gugah bobo teh langsung bari ngadoa atuh lain mikiran enog mikiran mie punten punya istri nuju teh saum lamun nyayogikeun saroke bade sahur jeung buka eta teh dikiparatan dosa dikiparatan mama cenah bapak dek sahur ada mamah keur teu puasa atuh mun atuh pang nyeplokeun dong atuh ku sorangan dan nogna ge aya di dinya entong kitu naon eta teh sabab naon ibu kudu apal naon margi pahalana ageng ngiparatan dosa
Saroge bade buka, barangkali bade buka. Ku urang teh disiapkeun we. Ada abdi menuju menstruasi keun bae. Nang urang di kiparatan dosa. Manya salaki geura jam 2:30 nyeplok endog. Hari ibu geura hare-hare pada teu nuju saum. Ulah ku urang we pang nyeplokeun panggodogeun naonna. Engke katuang kakeda kumurang kali sareng ku saroge pahalana ngiparatan dosa istrinya. Walaupun dia itu dosanya besar. Begitu. Kan nikmat teh atuh tah. Bulan puasa teh kitu. Kartos enak mah, mata engke tinggalnya mun ngadamel kue rek lebaran, eta teh samiud rek lebaran teh kan ku urang teh budak hayang kue ge dicare. Entok sia keur lebaran. Salaki hayang rangina, entong sia keur lebaran. Kabeh dikalebarankeun. Nah ari ibu atukeun bae ngamoalna naon. Ieu geura aya kue kaleng rek dibuka entong sia bisa eueuh nu mere deui kitu. Sok ayeuna beres salat Id warangsul ka bumi, bukaan keler kabehanana nepikeun ka aya nu dislasiban kelerna ge atuh. Bakat tingkulah dibuka eta nya jalmi namanya sakaleueuwihan rek lebaran teh. Beres bu tinggal di lebaran bukaan kabehanana kelerna isuk bapak lain hayang ranginang saminggu kamari hayang lagi. Ayeuna mah geus teu hayang tuh. Jadi we kitu tungtung namanya. Padahal tuh lain hari tak ada moalna naon ngan urang sok kasieunan. Tah eta teh ku garoreng kitu punya. Mata biasa we. Pilang bara kaos kapungkur tinggal di badai lebaran teh nguriling masihan sangu di rantangan unggah jami dikululingkeun si sangu teh eta teh bu jam 10 keluar jam 3 si sangu teh balik deui ka urang. Nah siga dangi urang cenah bapak ieu mah muhun cenah beda talina naon ada kabehana pan dikululingkeun asa balik deui ka dieu nang ayeuna mah jam 3 geus eueuh samaraan. Da dipindah-pindah tuh ka haban. Tapi da jalmi barokah tinggal hirupna barahagja kapungkur mah rek lebaran teh sabab naon kapungkur mah taraya kacaritakeun lebaran beda sakitu we naon sababna kudu sarua ngarah naon eta daging masalahna. Ayeuna bakal deg-degan deui ibu margi naon margi ayeuna bakal aya 2 deui lebaran antara Jumaah jeung Sabtu matak di Kemis teh kikian we sieun isuk sieun isuk lebaran sing teh kumahanya leung lamun Sabtu urang nya geus persiapanna kan isu kumaha lamun ayeuna begitu Kemis langsung aya nu ninggal hilal lalu dihubungkan jadi Jumaah riweuh hayam anu can siap ditewakan ada siapna Jumaahnya ya nangku sabab jadi Jumaah lebaran ti Kemis jadi cek hayam nah tuh abdi jadi ti heula keneh tuh jadi we riweuh ka urangna matak engke balanya dagingna ti poe lebo ngada eueuh masalah. Tah gitu. Tah ibu, jadi intinya di sana, ya. Hiji sahur, 2. Kapan doa yang dikabul oleh Allah? Dijabah plus dikabul. Dan ini bakal terjadi kapan? Ketika orang di sana sedang golden fasting. Apa golden fasting teh? Engke sawaktos-waktos ibu sok aya lapar total gini nya. Tabu sabaraha teh eta. Jadi ti subuh dugikeun ka magrib terus saya tabu sabaraha tah? Di dieu teh. Tah sok mangga masing-masing benten. Margi aya nu ti jam 7 kene geus ngarapak. Abdi mah usah 6:30 jojo lieur ka dieu cenah lungleng ka dieu. Tah tidinya ngadoa Bu. Disebatna teh numutkeun eta numutkeun medis mah golden fasting. Di mana puncak si jabi nuju lapar total eta teh diijabah ku Allah. Naon margina luriahna nuju tajam. Kan aya doa anu didolim diijabah doana nya. Tah jalmi nuju saum total eta di dinya. Ijab usah da abdi mah 12:30 sok jo ningali ieu geus ningali ucing geus siga awu nya ningali salaki moal pasul geus naam teh siga kurupuk. Sabab naon tadi dinya ibu ngadoa ka Allah ya Allah hapunten diri abdi ya Allah gampilkeun rezeki abdi solehkeun pun anak sadayana ngadoa di dinya disebutna golden fasting. Satu lagi doa yang paling diijabah oleh Allah dan dikabul, yaitu ketika orang apabila dia buka karena sedang aktif hormon endorfin. Upami nuju golden fasting mah H2NO yang sedang aktif muncul di sana hebat. Anu nomor 3 mah di mana nuju endorfin hormon kebahagiaan sedang keluar. Lamun jalmi nuju bahagia eta teh doana diijabah. Sok ibu bisi teu percanten lamun urang nuju bahagia nyarios naon wae direspon ku Allah. Margi nuju husnudon ka Allah. Iya, hormon endorfin namina atanapi di istri mah eksotesin. Itu hormon kebahagiaan yang bagus itu dan itu rata-rata apabila orang mendapatkan satu kebahagiaan. Malaman takbir raos teh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Da jo ngemplong sih teh. Aduh ya Allah, alhamdulillah ya, luar biasa. Tah tidinya ngadoa diijabah. Puncakna tanggal hiji Syawal, sadayana doa diijabah ku Allah. Matak menuju kaping hiji Syawal pas boboran, ibu seueurkeun ngadoa ka Allah, nyuhunkeun naon anu dikaperyogian engke bakal diijabah ku Allah. Sabab doa nu panghebatna nuju bahagia. Atos tilu bersih ieu bersih ieu bersih ieu ken mun tos tilu ieu bersih ibu angge tilu waktos nu eta engke dikombinasikeun doa-doa kita akan dikabul oleh Allah plus diijabah ku Allah. Tah eta kuncina. Tos ti ustad mah tong lami-lami teuing sakitu we nya moh sawios mangga ayeuna mah bilih anu bade naroskeun teu kedalami teuing ngaos mah ngarah lebet kana otak. Ibu ditaros ari bieu usah nerangkeunan duka atuh cenah bieu teh usah teh da sapoek. Poek kumaha duka cenah jo ngagelebeg usah teh jo. Leungit oh berarti salah doa. Ya, kadana Robi Jidni Ilman ayeuna mah ngadoana jadi bismika Allahumma ahya wa amut. Maka setiap orang memiliki kapasitas berpikir yang berbeda-beda. Maksimal di atas 40 tahun, dia daya tangkapnya 45 menit. Langkung tidinya mah tos beda deh. Nya. Tah hartos ayeuna mah tah eta. Jadi ibu lamun ayeuna tos langkung ti 45 eta teh langkungna teh moal ka hartos. Tak diajar murang kali kita keng lami teuing. Kok mau murang kali mah numutkeun yiswana lamun 7 tahun eta teh mencernana pelajaran teh mung 8 menit. Lamun anjeunna 8 tahun 10 menit. Da murang kali mah kitu. Teori PNN, teori rumusna. Murang kali mah we uji yiswana sabaraha tambihan 2 we kira. Otak nanti sakitu nampi informasi teh. Mata kalau mau di sekolah budak Korea menjual hayang keluar eta tos tetiasa nampi. Da 8 menit, lamun anjeunna genep meja atau genep tahun, tambihan 2 8 meniteun. Kumaha usad lamun ayeuna 7 tahun, tambihan 2 8 meniteun kitu we murang kali mah. Matak ibu lamun murang kali belajar di rumah nya nuju kamari Covid, kan diajar di imah di bumi. Nah sok bosenan sabab langkung teuing waktos tina yiswana. Lamun henteu mah geus sok langsung we. Nuju belajar ibu 7 tahun murang kali kelas 1 nya 8 menit beres jeung ade main dulu ya. Nanti belajar lagi atuheun geus sok. Nang kurang digeder setengah jam 3 jam. Jadi we capeun otakna. Tah kitu diajar mah. Matak ibu sakitu we. Mun yiswa 40 tahun kaluhur eta teh 45 menit kakuatanna. Langkung tidinya mah tos we. Matak sim guring aya nu pangajian 2 jam setengah. Teh kumaha teh da yakin moal rasu tong boro-boro nu terakhir anu kahiji nu terakhir ge poho deui. Kenapa? Karena kan kapasitas otak tidak beda-beda. Kapasitas otak beda-beda. Da di dieu ge nu hadir kan teu sadayana nuju bahagia gitu. Nu keur mikir ieu nu keur ngemut ieu nu ngemut ieu da moal teu sami sadayana. Ti mana usah terangna da benten beungeutna ge atuh. Tak iya mah ieu ngemutan ya wajar we. Kenapa? Karena setiap orang kan berbeda. Itu saya kira bujah. Mangga bilih aya nu bade naroskeun mangga upami teu aya mah sawios. Sae we.